Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyamung judulna nyaeta Duriat Kabawa Sakarat. Ye dongeng para mitra duh judul kabawa sakar kabawa ajal. Duriat kabawa ajal duh ya. Atuh para wargi sadaya dongeng karangan Koswara. Judul ngatas Edwin para wargi mangga para mitra. Kumaha cenah dia isina mangga bae para wargi urang sami-sami Bandungan. Ieu dongeng judulna sakalirik Duriat Kabawa Aja dina seri Marakayangan. Atuh mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna Duriat Kabawa Saajal sakali deui Duriat Kabawa Ajal karangan Koswara dina bagian kalima. Ngalalakonkeun Bah Dira anu mana Bah Dira harita bade nepangan nyaeta juragan juragan sa para wargi sadaya kekekeke saha tuh nya juragan Dula ada para wargi juragan Dula ieu teh sanes ma Bah Dira mah nedunan kahayang nu jadi anak mah sangkan manehna enggak diwakilan tetapi ngawakilan nu jadi anakna pikeun nanyaan Neng Yanti ka Bumina juragan Dula kitu. Padahal mah teu acan acan aya bobadamian ieu mah si Sukma we nu ngabohong para mitra kana jadi kolot. Ngan saukur ka Hayang Yanti jeung Sukma Wungku aya kolot-kolotna mah teu acan ieu teu acan sapuk itu para mitra kumaha akibatna. Sedangkeun harita juragan atuh Bah Dira teh bade nyumpingan juragan Dula mangga para mitra urang teraskeun dongengna. Atuh Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayan kabingahan. Sapara pat jam ti harita Bah Dira anyog kaburuan hiji imah gedong pulas bodas camak-plak. Gedong si gerong pramitra tilu tingkat. Pohara agrengna di pakarangan eta imah pinuh ku peplakan kembang warna-warni pohara endahna. Estu pikar sepenuh ningali teh sanyana. Kencaeunana aya garasi tempat mobil kalayan sidik ku Bah Dira katingali. Mobil sedan bodas ngajugrug netelakeun boga imah keur aya di imah. Bah Dira mandeg mayong rek asup kumaha rek cicing bae di dinya kumaha di sisi jalan. Moanya maknya tungtung nama lila maneh nangala nangtung para mitra ngajanteng di lawang pager. Parga pager besi satangtung budak katempo wawag nakar di cet hideng heranga gencelang katojo ku panonpoe. Lila Bah Dira anggur mencerong kana wawang menan gedong imah juragan Dula. Dirina asa pohara leutik na aya di hareupeun imah gedong agreng. Najan sanyana manehna mineng kadinya. Kitu we mun dititah digawe di kebon atawa di sawah atawa dititah digawe di nuliana. Tapi ku datang na ayeuna bari mawa maksud anu mandiri ngajadikeun Bah Dira asa wegah jeung rempan. Sok sieun jol haok manehna diusir dicarekan lak-lak dasar mun téa mah engke manehna nerangkeun pamaksudan anu sanyana. Kabeneran kaayaan harita teh di wewengkon pohara ti iseunana jempling kawas lain ti beurang bae. Ongko atuh da imah-imah teh beulah dinya mah rada jauh ti imah nu sejena rada patarengang teu kekep carebu lemur babakan peundeuy beulah kulon. Kabeneran eueuh jalma nu ngaliwat saurang-urang acan
Atu imah gedong si Grong nu aya kalereun jalan teh bet nutup deui. Teu katempo aya nu dilaluar. Eueuh jalma anu mukakeun panto. Sajroning nangtung saluareun pagar beusi dina hatena Bahdira ngagerentes kieu. Nah, mani ti iseun kieu geuning bumi juragan ulah teh. Nah, kamaranana tapi moalnya di teu araya mah. Ya katempo itu geuning mobil sedan kagungan juragan ulah ngajugrug. Nanyakeun juragan ulah aya keur aya di bumina. Keur dijareho meureunan. Aduh, aing mah jadi wegah rek asupna oge ka pakarangan teh. Jadi gempur kieu ye rek asup ka jero pagar beusi teh. Aduh. Heeh, jeung adadak we eta urang ngaroncot deh. Tuh urang ngaroncot di linieun. Aduh. Sok sieun memeh pe Korea memeh der we aing mah. Aya kitu si nenengna. Aya kitu juragan istrinya da kahayang mah torojol aing nyampeurkeun ka dieu nya. Eh tadi si Emen geraon si kebon. Aya kitu lah. Keur ka sawah meureun bet ka tempong ulam berenggeuling. Abah, ayo. Duduk naon abah leuh eta? Emen maneh teh. Lain deui ngarasa bunga heunana. Keur Bahdira. Lantaran hareupeunana geus aya Mang Emen. Pagawai juragan dulah sigana tetas di sawah meureun. Pakaian bararaseuh calana meni bobolokot kuleuta. Ayeuh, bade ka juragan apa teh? Mang Emen tumanya deui bari neuteup ka Bahdira. Ya Jang Emen araya kitu juraganana. Aduh, rupina mah araya abah. Aduh, nyaduh waktu sadi teh. Abdi mios mah teu angkat-angkatan. Ayo tuh kalabat. Kunaon ngadeg bae dia tuh? Sari kalabat. Aduh da sieun teu araya Jang Emen beda narutup abah kuna mah. Geus kitu mah Bahdira asup ka pakarangan nuturkeun Mang Emen. Geus tepi ka teras kuliwet Mang Emen mah ka pipir, kebat ka dapur. Nuna pacue jeung bedog. Geus kitu mah asup di Mang Emen ka jero imah. Kasampak juragan dulah keur anteng di patengahan tiuk tumaninah dina korsi sofa nu keur maca surat kabar. Mang Emen nu bieu geus babersih terus ngadeukeutan ka deukeuteun dununganna. Heuh juragan. Aye naon si Emen? Kumaha nu maracul teh euy? Aye sabaraha urang Mang Emen? Juragan dulah tumanya ka Mang Emen bari anger maca teureun surat kabar anger edina dicekelan ku dua leungeun. Sungguh aye 7 urang geus sih. Sadayana ge maracul di lembur pojok sih. Panginten dugi kareng sema kilang langkung opat dinten deui kan. Syukur. Dibejakeun yen pur manuk kitu. Teu dianjeuran sangu, teu dibere opieun. Sasaat borongan maksud teh. Sung disanggumkeun sung. Aye dupi neni nu cangat ka mana kan? Mang Emen mengkolkeun jejer obrolan nanyakeun Neng Yanti. Keur ka kota Mang Emen. Eceh cara yang mulih sapatu, pada sapatu tiheuh lagi rusak. Aye sung. Sering sangkatnya sih, sorangan malah kena motor ini tage. Can bisaun mau mobil sorangan mah. Alik yang kuring lah, tinggal rena awak itu. Semu, dupi agan istri sih nak ke mana? Sih nak dekat tinggal sih. Kerka Citimun, Mang Emen, eta ngabejakeun ka Ki Atma jeung Ki Sukra. Nuar kai dinyampai teh, tetulus isukan. Ya ciosna tu agan. Yang kewe poe minggu jadi tilu poe deui. Semu. Ayagan itu sun di payun aya eta sun Mang Emen asa-asana keradina nyaritana. Aya naon di hareup teh Med? Aya naon Med sok ceritakeun atuh. Nyarita sing bener lena rapa peureubuh kitu. Padulah kerung ngarasa heran pedah padegana nu biasana pinter nyarita. Kunaon nyaritana kawas nu ragu-ragu naker. Sun aya eta sun tatamu sun. Semah. Sumuhun. Nah, tu lain cina ka jero. Nah, cina di luar wae. Beureun moalnya mah ka kuring lamun eueuh pamaksudan mah. Sungun. Sununa we abdi teh hoyong ngawartos heula sun wartos. Mami kalasan abdi dongkap lajeng nepangan ka agan sun. Saha nu nyemah teh? Itu sun Bahdira sun. Bahdira. Bahdira urang mana Emen? Juragan dulah meni kerung. Duka sun panginten aya kapuryogian we ka juragan. Nah, rarasan kuring mah teu nitah manehna ka dieu. Cina kajero wae atuh karunya di luar wae mah. Eh, geuning gedang urang tarima di hareup we. Mang Emen dah tarokan suluh di bibir. Pan teu boga suluh lain ayeuna teh. Cun banget asu. Leos Mang Emen kaluar liwat jalan tukang kebat ka pipir. Padulah mah kebat ka hareup kana teras imahna berai mukakeun panto.
Kasampak di luar Bahdira keur diuk dina teras dina ubin. Najan di dinya aya korsi paragini is korsi hoe. Tapi Bahdira kajen diuk dihanap wae pangna kitu manehna ngarasa ajrih jeung sieun diambak ku pribumi mun diuk dina korsi. Ku ngarumasakeun kaayaan manehanna jalma taya kaboga jalma barudak. Basa juragan dulah nyamperkeun ka hareupeunana. Jung Bahdira nangtung gancang nyolongkrong ngajak sasalaman bari mongkoy pokna. Abda mang juragan. Cageur aya domba geuning di andiprek ka dianap. Eta korsi kunaon teu diukan korsina? Soalnya dina korsi bah. Padulah nuduhkeun ku curuk kenca kana korsi nu aya di dinya. Aduh sunyi. Jawaran tu jawaran dunyuh. Ayo tu diro. Leos juragan dulah ka jero miheulan asu. Bahdira nuturkeun tukangeunana bari dodongkoan. Sukuna asa-asana keur nyincak teh hal nu heranga genclang bisa dipake ngeunteung. Leuwih asa-asa basa asup ka tepas imah lantaran teh hal teh ditutupan ku permadani beureum nu kanal empuk karasana ana ditincak teh. Sok keur nyabah calik. Sok ulah asa-asa. Aduh, sok geus bae di dieu we. Sok nyabah mah. Bahdira kalah rek diuk adi hanap adi prok dina luhurin karpet. Ih kurang hade atu didinya mah. Maanya didinya sok diluhur lain paragi diuk eta mah tuh. Bahdira dititah diuk dina korsi nu pohara alusna. Komo keur ukuran Bahdira mah leuwih ti alus. Kulantaran dititah keukeuh diuk dina korsi gek Bahdia diruk. Telewo mending ada lewo. Meh ngagorowok bakat kureuwas. Da mending ngalenyap nyaan. Manyanya manehna mineng ka imah juragan dula. Tapi da terasup ka jero kitu paling-paling di buruan atawa di pipir. Leuwih alusna paling-paling ka dapur. Ari ayeuna diajak ka jero imah bari ebreh paparabotan katempo sing sarwa hurung herang. Meni para mitra sadaya yakin harga nage tangtu lain bantrak-bantrakeun harga nu mararaha. Med, padulah ngageroan Mang Eme. Kulan walon Mang Eme ti jero jebul nyamperkeun bari dongko hareupeun dunungan pok tumanya. Bali aya pikeun naon sih? Moal cai ka dieu euy. Aik mangga mah. Lewas Mang Eme ka jero kebat ka dapur. Tekung si Lila kurunyung Mang Eme datang deui bari mawa cai dua gelas. Sohan nu hiji ci susu hiji deui mah cai enteh. Ci susu dituna hareupeun juragan dulah sedang ci enteh dituna hareupeun Bahdira. Renghap Bahdira ngarenghap ngarasa teu sugema hatena pedah diwila-wila. Abong kasemah bari teu barang kirim naon-naon. Dina nyuguhan bet dibeda-beda ari Mang Emed mah tas nundaan cai lewas ka jero. Kaluar bari mawa kueh kaleng jeung susuguh nuliana. Bangsa ranginang peuyeum ketan jeung wajit katut kadaharan lian. Kadaharan anu ngarinah wungkul. Bahdira neureuyan ciduh kumejot kabita ku susuguh. Tapi muanya hideung sorangan masa dengkeun ku pribumi taca ditawarkeun. Malah basa juragan dulah ngaregot cisucuhaneut bari bangun anu nikmateun teh. Kamanehna mah teu nawaran teu naon, puguh we ku ayana eta kajadian oge Bahdira geus bisa ngarampa kumaha kaayaan pribumi dina mangsa ayeuna. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dangu, bada mang emed nunaan susuguh sarta geus eueuh dirinya, pok juragan dula harita muka carita. Kening teh jeung sinini ka ditu bah? Numawi agan si Mamli we, sumun. Kalerasan sinini mah aya pada beulah di kebon, sun. Numawi nuju ngoreun pelak suuk, sun. Paron bah dira ngabohong padahal apanan. Basa ini teh sinini mah teu ka mana-mana aya we di imah. Oh, ti sun atuh di imah teh nya. Eta pamajikan kuring keur aya kaperluan ka Citimun. Si Nyai keur ka kota di sungguh. Calageur ditu bah. Panges tuh sun barakah juragan nuju sehat. Nya syukur. Ari sararehat mah eta nu utama. Najan urang loba harta bana, loba dunya barana, loba duit kumirincing. Ari awak teu sehat mah bubadir saya gudana bener lain. Nu mawi laras kitu pisan sun. Sawalarna di dieu kumaha. Maksud Bahdira sumundara mang kitu. Berkah keur cageur. Katempona mah kuring teh bisa nyang hareupan Bahdira. Pamajikan kuring bisa liliaran, si Neneng pan bisa ka kota. Mun gering mah meureun moal bisa ka mana-mana, bener teu? Oh, laras siaktos-siaktos. Siaktos pisan sun. Bahdira unggut-unggutan para mitra teu pernah omongan kitu teu pernah para mitra teu pernah dibaca diucapkeun ku Bah Padula moga imah hayu mun ditanya mana mana esena alhamdulillah kitu sehat aya hibar pangdua kitu ti saderek ah kumaha we carana para mitra basa mah teu kudu meuli nah itu Padula dina nyarita eta mah sugana suga suga kitu caritaan teh para mitra sadaya. Syukur ayeuna Bahdira datang ka dieu, kuring aya batur ngobrol. Ngan ajan kitu ari kaheran mah aya kuring teh. Heran sabab tara-tara ti biasa Bahdira datang ka imah kuring. Bari teu karana ku kuring dititah ka dieu. Biasana mun aya Bahdira ka dieu, apanan kuring teh butuh tanaga ku Bahdira. Boh di kebon, boh di sawah, boh macul, ngaragaji jeung nu sejena. Ayeuna geuning Bahdira datang sacara dadak-dadakan. Meureun mana kitu ge kaperluan ka kuring teh meureun nya. Padula neuteup seukeut ka Bahdira sakeudeung. Geus kitu kop kana rokok bodas nu aya keneh dina bungkusanana. Maut sabatang tuluy didudut, kelepus serbung. Bangun nikmat teu naker para mitra sadaya. Sedengkeun ari Bahdira manyak kitu, teu nawate ditawaran-tawaran acan. Padahal dina hate Bahdira kabita oge ngambeuseungit bako bodas nu keur diudud ku juragan dula harita. Teu sangka kitu nama para mitra. Pribumi bakal tegangan tep kasema. Teu nawareun inuman, teu nawareun dahareun, nya kitu deui teu nawareun ududeun. Medit teletela juragan ulah teh geuningnya. Tegangan tep ka aing. Padahal aing leumpang ti imah ka dieu teh lain lalampahan sakeudeung-sakeudeung. Nah, milik memilikan jeung kieu-kieu teuing abong jalma teu aya teh nyuhunana. Bahdira ngagerentes dina hatena ngomongkeun pribumi anu medit jeung tegaan ka dirina. Di sejen pihak juragan dulah geus pok nyarita bari nya kitu katembong bangun anu agul naker kaayaanana agul ku kaayaan dirina. Senang hirup kuring ngobah imah gede pamajikan ngora keneh atuh nu jadi anak geus kaluar sakola. Malah nya kitu geus loba nu miharep ka anak kuring. Di imah ngahnang-haning sedan boga motor boga sawah lega kebon lega pausahaan boga tekur diuruskin ku kuring deh da pausahaan dia wajalankin ku dulur-dulur kuring mah kering ada guan hasil na weh kitu numatake nyaritana dipungkas ku seringa hahah bangun usu gemahate sumu tupi palidinya masahan ubir katuka juragan teh sun parantos jantan sabibir hiji parantos jantan kacapangan balarea. Kuaina juragan jalan minum pang bengharna, pang jegudna di lembur masud. Tah gitu. Jabati benghar kuring mah geus kasohor tukang mere maweh kasasama. Turang tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah. Hal ieu karasa beureun ku Bahdira oge nya. Leres yaktos, yaktos pisan, yaktos pisan. Tah yeuna. Bisi Bahdira ka dieu lantaran aya pangabutuh pok terangkeun. Ulah asa-asa, pokona mah. Ketruk-ketruk harita teh para mitra. Ngetruk kena rokok kana asbak. Kop kana cisusu anu tinggal setengah nadi leguk diinum nepi kabeakna. Sok tong asa-asa bah. Munaya pangabutuh naon terangkeun ka kuring blak-blakan we. Wakcakeun masing balaka ulah didinding kelir di sinang siloka.
Ya, tosi. Laras pisan, etete. Anu mawi, jisim abdi teh ayak kaperyugian teh kalintang penting, ha? Kaagan teh syur. Lalaunan nakara dina ngomong na bahdira harita. Bari dina hati nama pinuku karempan jeng kasalempang nulain lumayan. Nyasok ebe jagin kakuring bahaya naon. Numawi sunya wagah kanggo nyangem kenyate sun isim abdi teh agan. Nah maka jeng wagah sagala pok-pok atuh terus keterang. Tong setengah hati bari nage blak-blakan we. Badulah padulah nu geus teu sabar harita nyarita. Aduh kumaha adunya. Bahdira semu bingung. Kawas nu geus yakin yen pamaksudanna bakal nyamos alias moal ngadatangkeun hasil sakumaha nu dirarancang. Bah, geuning bari hulang-huleng kitu heran kuring mah yeuh. Heuh, moal naon-naon coba milih seungeum geunjung jua. Naon atuh naon-naon teh naon bah. Ieu teh make ngomong kitu sagala kawas nu kakarepang ieu we kawas kakarewawu jeung kuring teh. Numawi pamasa janji si abdi teh sumna teh sanis teu kebat ngomongna Bahdira. Oh rek nginjem duit sanis nginjem bare meureun sanis kalau sian nu juga duh keneh ari sangueun mah juragan rek aya naon atuh caritakeun kitu lain kieu lain. Oh butuh pagawean meureun nya mun butuh ku pagawean pageto bisa Bahdira manturan muarawi di Pasir Pariuk. Nuhun ari aya pila meuleun kanggo jisim abdi masuk. Nyamung nuli seja ayeuna teh sanes eta cenah agan. Leuh aing ngomong hararese, Bahdira hararese ngomong teh. Nerangkeun kaperluan teh meni siga nu heurin ku leta. Sedang kuring mah teu paya nyang hareupan jalma nu teu bisa hese ngomong teh. Lieur karasana. Padulah bangunu jengkel malah katemong beungeutna oge para mitra beureum geuneuk nanakeun anu ngamuka ambek. Nyaksian parobahan kitu teu burung ngalaleper oge awak Bahdira. Ngalaleper sieun padulah kateterusan ambek. Kumaha munita init samemeh manehna nerangkeun maksudna. Yakin mubadir manehna nepungan teh. Mun kudu balik deui bari hasil tacan pugu. Kateuteu ari manehna jauh-jauh ningalkeun imah nepungan kiwari kua nepungan juragan dulah tapi deui kumaha. Pikeun Bahdira ayeuna bet asa hese rek kedal, bet asa susah rek ngaluarkeun pamaksudan anu saestu. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso, ngaso. Mitra sadaya, tuna carita kayan Bahdira anu keur nganyang di juragan dulah para wargi para mitra anu mulia.
Kocapkan sukma keraya di imah ngarasa kesel pedah nu jadi bapa nak tacan balik tay. Sasat maneh na tegena cicing hayang geranya hukumaha hasil na bapa nak nunepungan kajuragan dula. Nah bakal ditarima atawa moa panglamar ti maneh na. Nah juragan dula bakal mikun atawa moa yanti dikawin ku sukma. Abu emeh indung sukma harita keur kakaput baju kampret nu bahdira. Diuk bari nyarane kana bilik tepas sedengkeun sukma. Diukna dina bang barung bari bangun anu jararauh paninengan. Pangpangna mah hatena inget kanu jadi bapa nu geus rada lila init ka lembur babakan peundeuy. Ma. Aya naon sukma? Ceuk amu emeh bari kakaput teureun-eureun. Abacan balik ning segeus lila teh nya. Atuh da jauh babakan peundeuy teh sukma, jaba leumpang aki-aki moal bisa tereh-tereh. Tenang we tuh naha? Dang kege balik ka dieu, morek tuluy ka mamana apanan. Tenangna keran dina nembalanana amu emeh teh. Iya rima. Nya tuh nya balikna mah ka dieu, eta we lah abdi mah melangsung teh ma. Sok sieun di dituna menak atuh genah beda rasaan ieu kana hate teh. Ah, lamunan mah sok ka mana wae, anggur mah doakeun sina lungsur langsar. Sing hasil pamaksudan jeung apanan ceuk hidep oge. Bageur lain kolotna ning Yanti teh. Mun bageur saur Neng Yanti mah. Tuh apantang tuh kana bageurna. Paning Yanti teh pohara bogohna ka hidep teh lain cenah. Suhun. Neng Yanti nanyakeun lain supaya hidep jeung Abah ke rugu. Heeh. Guru guragiru ngalamar Yanti supaya pungguh cekeleunana lain. Suhun. Anduka kumaha nya ieu jejantung mun es ratu bae mah. Jeung kumaha adenya lah. Biasa melang ya inget PK Abah sieun kumaha onam babakuna mah. Mangkaning Abah teh pan geus kolot atuh kumaha mun ngarumpuyuk di ditu sieun kumaha diusir ku juragan dula. Memang nyaha teh sukma duka kumaha beting sareblak teu puguh rasa. Inget pohara melang kanu jadi kolot najan nyati heula maning Yanti nyebutkeun. Yen juragan dula teh bageur tapi saha nu nyaho amekeun ka bapana nu ngalamar keur dirina Neng Yanti. Keur kitu geleser kaburuan imah aya motor eureun. Boh sukma boh amu emeh duanana geus ngagebeg reuwas. Leuwih reuwas barang sirik kanu taumpakna geuning Neng Yanti nu harita aya di dinya tumpak motor bebek. Jerut sukma kaburuan muru Neng Yanti. Sedengkeun ari Neng Yanti sabada nyetandarkeun motor sisi jalan. Terus muru ka sukma imut ngagelenyu bari mawa kantong plastik nu pinuh ku babawaan. Kang Sukma, hatur lumayannya Kang Ambu. Neng Yanti mikeun kantong plastik ka sukma ku sukma ditampanan. Naon ieu teh Yan? Eta kantong plastik nu masih kena nutup teh ku sukma di alak ili. Jeruk Kang, Kanggo Ambu, Kanggo Abah, sareng Kanggo. Oh, Kanggo saha? Sukma neuteup bari ngajanteng di buruan. Nah, Kanggo engkang atuh. Yuhang ka tepas tuh karesan amu ge aya di dieu. Angga. Sukma jeung Neng Yanti muru ka tepas geus tepi ka dinya solongkrong Yanti sasalaman. Ka Ambu emeh bangun anu hormat pisan bari pokna. Damang Ambu, pangestu bageur mah ngalingih neneng. Mangga. Gek Yanti diuk dina bibir palupuh. Ngareneng jeung sukma hareupeun Ambu emeh. Pamulu Yanti matak pikar sepeun paramiter. Budina matak pikar sepeun. Hai pamulu mah kana awon sadaya. Rada kasar pamulu. Goreng pisan sia pamulu teh kitu paramiter. Wi budi matak pikar sepeun. Budina matak pikar sepeun pikayung yeuneuna keur. Keur Ambu najan nya. Neng Yanti anak jalma juga lah anak jalma beunghar. Tapi ayana didinya estu teu tumarumpang jeung salawasna siga nu pohara hormat tilawat ka diri Ambu Emi. Aduh hapunten neneng di dieu mah mun busrat pasret meni kalalotor pika isineuna keur lah. Maklum Ambu mah jalmi teu aya kagaduh neneng. Ambu Emi sasadu ngebrehkeun katunaan dirina. Cekap sakti mah Ambu hatur nuhun. Ah teu sae seur saur abdi mah teu pandang naon-naon Ambu. Ki atuh neneng urang ngabantun heula cai heula nya. Ambu emeh nangtung. Sabios Ambu teu kedah ngarepotkeun. Ih cai-cai neneng da leueuteun anu sae mah teu aya. Leos Ambu emeh asup ka jero imah teu kungsi lila geus jebul. Mawa cai dua gelas sok dituna dina luhur palupuh teu disamakan-samakan acan. Mangga neneng cai-cai hatur lumayan. Hatur nuhun Ambu. Geus kitu mah leos Ambu emeh asup deui ka jero.
bari ngampikeun baju kampret Bahdira nu waktu tadi kumanehna di kaputan anu soehna. Kitu nama kawas nu ngarasakeun kanu ngarora sina jongjon dudua paduduaan. Bisi aya obrolan penting. Nu aya ditepas harita para mitra tingas Sukma duaan jeung Neng Yanti. Disaksian ku hayam nu keur ngaroreh di buruan. Mulih ti mana ya nu tepi ngahaja wae ka dieu? Sukma nanya ka Neng Yanti. Pangsul ti kota Kang, ieu ngagali sapatu. Nyana mete jalan ka Bojong da hoyong ka dieu heula. Hoyong nepangan heula ka Akang. Walau Neng Yanti bari ngebrehkeun sapatu nu dipakena. Tetela sapatu weuteuh da sapatu nu ti tadi bawa ti imah mah. Diwadahan kana plastik digantungkeun dina stang motor. Aduh keresaan kaning jalan lagi apana awon ka Bojong jalanna Yan. Apaan demi Akang? Mau pemis Bu Yanti uningan, bios. Mau pemisilan ka Yanti, bios. Yan, eta soca katinggalin dicariindul. Saperlu tas nangis geuning, atuh napi wengi tadi teu kulem. Memang leres kirang monok oge leres tas nangis wae. Kutan. Sukma pohara reuwaseunana para wargi. Kunaon kitu Yan? Atuh kunaon Kang, wayah namanya urang paya uningannya. Berarti abdi nu ngaraoskeunana. Yanti saterusna mah ngaruk bet matak pikawatireun kaayaanana. Ngaso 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 heula. Tingali kaayaan Yanti siga nu keur sedih harita teh para wargi sadaya ku Sukma di deukeutan kalayan diusapan leungeunna meni lemesna keran para wargi maklum leungeun awewe atuh para wargi sadaya nu tara barang gawe. Kunaon atuh Yanti teh? Teu kunaon Kang? Di benuan ku sepuh Yanti nya pedah kena sarengkangnya. Henteu. Atuh nu bade ditikahkeun ka pamaget sanes. Sanes deui. Neng Yanti tetela mung nerangkeun kaayaan jeung kajadian usa benerna. Nu kaalaman ku dirina dina poe kamari jeung peuting tadi. Kunaon atuh Yan Akang memelang sok sieun salira di sisilan ku tuang rama kali tuang ibu. Kang iraha bade ngalamar abdi teh? Kayak upami parantos waktosna mah. Akang bakal dongkap ka ditu mung ayeuna mah namepun bapa we heula. Kenten abah ka rorompok Yanti? Muhun panginten ayeuna ge nuju di ditu keneh panginten. Oh. Katemong paroman Yanti bangun anu ngarasa atoheu naker. Torojol amu emeh nyampurkeun sadatang kalinya pok ngomong. Muhun neneng, abahna teh ayeuna teh nuju nepangan ka ditu, nepangan ka tuang rama kali tuang ibu. Mung eta kaleresan teu tepang pangintenya sareng neneng teh. Teu amu da enjing keneh abdi matos mios.
maksud teh bade ka bade naon ambu abah ka rorompok teh pan eta sukma keukeuh kedah engga-enggalan mah cenah nyuhunkeun salira neneng ka sebu neneng ka di ditu oh mohon angka supados resmi we engga-enggalna manawi abdi nyuhunkeun Kang Sukma supados engga-enggal ka ditu tangtos apa kali ibu bakal bingaheun ambu bahagja Kang sugema abdi mah yakin urang bakal tiasa engga-enggal ngahiji Kang Sukma. Yakin gitu Yan, sepuh ya Yanti bakal nampi panglamar Akang. Abdi mah yakin pisan Kang. Teu kitu apanan wengi teh apa kali ibu naroskeun Kang. Naroskeun iraha ka dieu Akang teh. Ongkoh ku abdi disanggemkeun yen mung ka Akang abdi bakal nikah anjeunna bingahna keur Kang. Nuhun upami aranjeunna parantos uningan mah. Sareng ngawidian mah Yan. Amu, abdi bade wangsu atuh manawi ka bujeng abah aya di ditu kene. Mohon atuh mangga neneng, lah teu acan ngaleut-leut acan geringnya. Sawios amun ke sanes waktos deui ka dieu. Cerut Neng Yanti turun ka buruan terus munjungan salam ka Ambu Eme. Kade di jalanan neneng. Mangga Ambu, Kang di kantun heula nya. Mangga Yan mangga. Celak Neng Yanti kana motorna di starter gerung disadakeun. Geleser maju ninggalkeun Sukma jeung Ambu Eme. Sakeudeung oge geus jauh kebat ka kalerkeun. Sukma sakedapan olohok bengong bari paneuteupna manco kapala baja lanu bieu diliwatan ku motorna Neng Yanti. Nah, Sukma anggur ngahulang kitu. Masuk ngareureuwas Sukma ngareret ka indungna. Yuk katepas atuh. Mangga. Dua nana muru deka tepas gugek dariuk bari lalembutan nama Sukma kabawa kunyi mojang nubie nepungan tur ayeuna geus eueuh ti dinya. Kayung yun budak teh nya saha mah eta Neng Yanti keur geulis teh bangunan nu akur ka sasama galeh gehe jeung teu kumaki teu umaing teu sombong adigung najan anak lu beunghar janten ambu doa nya mah doa pogo we malah leuwih ti doa mah teh sigana bakal bageur bakal satia satu ka salaki. Beda dina rinat, beda tina omong-omongan anana. Numawi ge mah abdi mah pohara tohna hadean sareng Neng Yanti teh. Malian anjeunna kantos sasauran kieu ka abdi teh. Kungsi nyarita kumaha kitu? Waktosna sae para wargi sadaya. Dugi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung nuju dueuna nyaeta duriat ka bawa ajal. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar ka wilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongeng keun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mangga para mitra sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana. Mangga premios.